Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadom istighosah dina bahasa Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alal muslimin. Hedat anu welas asih, hedat anu welas asih, mugi Gusti ngalenglangkeun kabingung umat muslimin. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal jawadul halim, wa anta ni'mal mu'in. Nun Gusti abdi sadaya nu kagungan sifat rohim, anu bager anu asih, pangsaena nu nulungan. Walaisa narju siwak, fadrik ilahi darok, qoblal fana wal halak, ya ummud dunya wadin. Abdi henteu ngarep-ngarep kalian tidak pangeran, mugi enggal ditepangkeun sareng karaton pangeran. Memeh ruksak alam dunya, karuksakan alam dunya, jeung karuksakan agama di dunya ku kazoliman. Wa malana rabbana siwaka ya hasbana, ya dzal ula wal ghina, wa ya qawiyyu ya matin. Teu aya panyalindungan salian tidak pangeran, hedat anu sok nyukupkeun nu kagungan kaluhuran, hedat anu maha beunghar anu teu butuh ka makhluk, anu gagah jeung perkasa ngaruntuhkeun kakufuran. Nas'aluka waliyayukim al-adla kay nastaqim ala hudakal qawim, wala nuti'ul la'in. Abdi neda kagamparan pamingpin anu ngadegkeun kana hukum keadilan di dunya anu nguatan, kana istiqomah abdi nyekel hidayah gamparan, abdi bade teu nuturkeun ka kafir anu dibendon. Ya Rabbana ya Mujib, antas sami'ul qarib, Doqol wasi'ur rahib. fanzur ilal mu'minin. Duh Pangeran nu ngijabah, nu ngagadu, nu ngadangu anu caket kaayaan atos rupek ningali jalma mukminin. Nazahtu zilul ana anna wa tudnil muna minna wa kullal hana nu'tahu fi kulli hin. Paningali nu ngilangkeun kana sakur kahinaan, paningali nu ngilangkeun kana sakur karupekan. Nu nyaketkeun pangharepan dipasihan kagampangan, anu leres cek gamparan dina saban-saban zaman. As'aluka bijahil judud waliya yuqimul hudud fina wa yakfil hasud wa yadfa'u zalimin. Abdi neda kagamparan ku agungna nu taremen, pangurus anu nangtungkeun ka undang-undang gamparan. Nu ngilangkeun paharaman anu nolak kazoliman, hingga luhur keadilan dina agama Pangeran. Yuzilu lil munkarat yuqimu lis sholawat ya'muru bis sholihat muhibbu lis sholihin. Nu ngilangkeun pamunkaran, nu ngadegkeun kana salat, marentah kamaslahatan, anu cinta kasolihin. Yuzilu kullal haram yakharu kullatigam ya'dilu bainal anam wa yu'minul khaifin. Nu ngilangkeun paharaman, anu nolak kalacutan, adil tengah-tengah umat, nyalametkeun kanu sieun. Robisqina goisa amna fi mubarak dawam yadumu fi kulli am ala mamarri sinin. Nun Gusti mugi nurunkeun kana hujan saban taun, manfaat sareng berkahna dina saban-saban taun. Rabbi ina syakirin wa tawaffana muslimin nub'as minal aminin fi zumratis sabiqin. Mugi Gusti ngahirupkeun ka abdi bari syukuran, mugi Gusti ngamaotan bari mawa kaislaman. Sareng mugi. ngahudangkeun ti kubur bari salamet tina siksaan Pangeran sareng golongan sabikin. Bijahi Toha Rasul jud Rabbana bil qabul wa hab lana kullasul Rabbistajib li amin. Nuhun Gusti mugi narima ku kaagungan Rasulna sareng pamugi masihan panyuhunkeun abdi amin. Ataka Rabbi jazil wa kullu fi'lik jamil wa fika amalna tawil fajud ala tami'in. Pamasihan Gusti Agung padamelan Gusti sae abdi tukang ngarep-ngarep mugi Gusti sing bageran. Ya Rabbi dhaqal khinaq min fi'li ma la yutaq famnun bi fakil ghilak limam bi dzambihi rohin. Nun Gusti seep tarekah teu kiat abdi midamel mugi enggal dibukakeun lawang putuh kaislaman. Waghfir li kulli dzunub wastur li kulli uyub wakshif li kullil kurub wakfi adzal muazin. Nun Gusti mugi ngampura kana sakur-sakur dosa sareng pamugi nutupan kana sakur kaaiban. Nun Gusti mugi nun Gusti mugi lenglangkeun dina sakur kabingungan sareng pamugi ditolak filaranu milaraan. Wakhtim bi ahsan khitam idza danal insirom wahana hainul himam wazada rashhul jabin. Nun Gusti mugi masihan sae dina panungtungan dina sakaratil maut husnul khotimah pasihan. Tsumma sholatu wassalam ala syafi'il anam wal ali ni'mal kiram wasahbi wat tabi'in. Terus rahmat sareng salam tetep kanu nyafaatan sareng kakulawargina sareng sahabat tabi'in. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.